Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Kalau Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Para hadirin, di mana-mana ngabah cinta Rasul, terlepas dina pertaras-pertarasan. Nuka hijina, naon tarik na cinta. Nuka duana, naon hakikat na cinta. Nuka tiluna, naon tujuan na cinta. Nuka limana, naon ciri-ciri na cinta. Jawaban anak, nuka hijina, naon tarif muarif. Sore dobit, kuangin usul kanun. Atanapi definisina cinta, atanapi mahabah. Nyaita, mailuka ilar ridho mahbubika. Walau biya laki nafsika anu hartosna condong na hati anjeun kana hayang menang karidoan ti anu dipika cinta seperti jalma cinta ka Allah pasti ka hayang dipika ridho ku Allah jalma cinta ka Rasul pasti ta hayang dipika ridho ku Rasul atawa cinta ka indung ka bapa pasti ta hayang dipika ridho ku indung jeung ku bapa. Walau bilaki nafsika anu hartosna halna sanajan mata ngaruksakana diri anjeun apapun yang perlu dikorbankan rela demi cinta. Contoh jalmi cinta ka Allah sanajan tunduh tiris sareng capek begitu nguping suara adzan subuh panggilan dari Allah manehna siap berangkat ke masjid rek salat subuh. Azab salat ibu asal ajak sholat semua sob. Ayah dari contoh cinta ke Kanjeng Rasul soksa naos tegaduh harun pakan semporet bahan korbankan harta bandana ikan terselenggarana peringatan Isra Mi'raj. Bahkan ayah iji sahabat Nabi nunjenengan Nana Jaid bin Harisah waktunya rengan Kanjeng Rasul dakwah ke Ta'if orang-orang kafir mabetan gancang di halangan ku Jaid bin Harisah dugi ke mantena berlumuran darah. Sahabat Qatadah dina waktu perang sabilillah berkecambuk ninggali hiji panah anu bade nancep ka Kanjeng Rasul. Gancang di halangan ku Qatadah dugi ke nancep eta panah teh kana sacana Qatadah. Akhirna dicabut ku Kanjeng Rasul didoan ku Kanjeng Rasul sampai ka sehat deui. Akhirna sehingga alhamdulillah Zabra Karita tenyari panon deui salawasna. Para hadirin, saos sapalina ulama naon tarifna mahabbah? Jawabanana sayun la yura wa la yumassu walakin yuhasu. Hartosna ari ngaran cinta teh nyaeta hiji perkara anu teu katinggali ku panon, teu katinggali rupana cinta naha koneng naha hejo. Anu disebut cinta itu adalah buta. Jeung teu tiasa diraba ku panangan, naha lemas naha kasar, tapi dapat dirasakan getarannya di dalam hati. Para hadirin, nomor kaduana, naon hakikatna mahabbah? Jawabanana imtisalul makmurat wajtinabul manhiyaj. Ngalaksanakeun hartosna, ngalaksanakeun parentahanna, ninggalkeun laranganna. Cinta ka Allah, ngalaksanakeun parentahan Allah. Cinta ka Rasul, ngalaksanakeun parentahan Rasul. Bahkan Rasul tepati-pati marentah kana hiji perkara angin tina hakikatna parentahan ti Allah, sakumaha pidawuh Allah dina Al-Qur'an. Oke sakit, mudah-mudahan kartas, saksana usna rejoz, nara nudi dugi kanampe. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabillahi wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.